Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada itu? Ada. Oke. Ah, posisi yes. Oke bro, perjalanan kali ini saya mau ngacapruk bro. Tergantung kahayang urang. Oh. Buruki ka dieu. Anjing. Anjing, goblok. Teterekel deh. Tapi tahu. Oke bro, keur kieu mah asa nu saya serangan bro. Jadi gimana bro? Ieu teh tapakuraneun bro, alam teh bro, alam semesta, air yang benar-benar rata. Kalau kita tapakuranan bro, bahwa manusia teh sama sederajat, euweuh nu luhur, euweuh nu handap, rata bro. Tah eta bu bahasa-bahasa nah ulah gitulah, bahwa kita di mata Allah teh sederajat sama bagaikan air lurus bagai waterpas bro. Jalan-jalan kali ini saya mau nyemplung ke sana. Oke, ikuti terus Duduy Channel. Aplapep ablamba amesmoy like to digis mosmoy. Oke bro, udah nyampe saya teh udah dugi ke sini, saya mau acong-acongan bolehnya Ki? Ulah. Payah nah. Yo, bodoh. Bodoh. Mana kopiah baju aing? Wah, benar eh aku eh. Cuman Ki. Nih, bro, salah satu pengunjung yang emang beliau teh selalu nyantai. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati. Bingung kemana Ki? Aduh penonton atau bro, yo kasih saya inspirasi. Bingung saya teh mau jalan kemana. Tolong komen-komen atau bro, komen please. Kemana Ki? Lah saguluyernya nah kita mah harus yakin bro. Aku yakin. Ya karena naon itu jelema. Wah. Ya sabi tadinya. Nuju naon? Nuju ngala ieu si Alberto Del Rio. Hah? Smackdown geuning apa? Oh, nu dikitu teh eta. Kapunten ya, abi ngiring ieu, ngiring non? Ngiring ngiring bingah. Ngiring ieu tuh luar biasa bro. Karek ge urang neangan bahan tapi aya di paling mana? Di dukuh. Oh, dukuh. Kira ieu naonnya ih? Itu abi teh jenuh jadi hayang refresh otak jadi kita jalan-jalan perlu pergi. Hoyong kalian ningal-ningal saung kali ditu tapi katinggal anjeun aya di dieu nya kuring teh wayahna di simpang ya. Ya, ieu teh naon atuh? Urek, urek. Teh. Nah, ieu nanti dikira. Sep, ieu teh ibarat ya nya. Ceplok gitu. Ceplok gitu. Ceplok. Aduh. Ya, digugu nu tadi mah nya. Nu dicos. Tadi pura-pura. Pura eta mah heureuy hampura. Jigasan ieu si sorban valid ngomongnya. Ya itu di mana loba loba loba. Uing boga, bro. Karunya oge da urang teu perlu dituduhan. Uing urang dieu. Apal spot belut nu loba deh. Asa nama di belah ditu. Yuk, yuk. Itu saha sih heuh. Iya. Si Triple H sih itu mah. Si Triple H sih itu mah. Si Triple H nya ada ingat-ingat. Tapi sarua lieur. Ya lieur kan itu atuh. Siap jalan. Aduh. Maksudnya iya mere bekal jang naon? Jahe teh janda herang. Ini herang sini Pak. Ya patut herang tuh. Teu meunang bro, aduh. Lempar lembing. Aduh, di mana yang teh? Yang belut yang orok. Yang tetohek bro. Aduh. Eh batu Suad mah erek Triple H eh. Triple H. Ya, bro. Satu H aya. Ben abi mah ti payun we. Tah. Wah, di dieu nu alus tapak nih. Belah mana aja jauh kan? Gampang neangan liang. Penting penting ayeuna kan ente ka kamera. Gaya saindah mungkin erek gaya Ariel Noah. Iya si Ariel. Eh, Boril ya. Erek nyanyi ki. Nyanyi. Di matamu masih tersimpan. Eh, serah. Luar biasa bro perjalanan. Ulah-ulah Ariel Noah biasanya. Eh, doa si Ariel Noah siapa tuh? Oh, jauh. Wah, aing punya Ariel Noah tuh. Tapi tahu bu citrek berat bro. Aduh, aing. Biasanya nanya, ulah Ariel Ariel nanya. Padang indahnya. Ih, kan kalau malam ini ada ya tuh, bro. Iya. Kan Jalu itu bagaikan surga yang terpendam di kota Ciamis, bro. Weh, luar biasa. Panjalu itu surga yang terpendam. Surga yang terpendam di Kabupaten Ciamis, bro. Ini teh aset, aset, bro. Luar biasa, bro. Di samping ada wisata alamnya, ada wisata budayanya, wisata religinya, komplit pokoknya, bro. Pokoknya mah mercusuarnya Kabupaten Ciamis adalah Panjalu. Yes, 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 kawan. This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to clean your memories? Will I slowly lose my mind? Bro, ieu teh podcast non formal, bro. Bari santainya. Oh, atuh. Jadi urang memanfaatkan saung. Meni indah kieu anjir. Tadi teh euy saung lebarnya. Asa di mana? Tuh teman-teman tuh tinggali teman-teman tuh. Oh, halus halus. Kade pemandangannya bener. Enak. Bisa aja modal gedang. Isuk teh. Heeh, gas. Jadi dong gitu. Teh naon kandungan gas teh naon eta tina aya gedang jat aya jat naon gitu. Gedang teh eta mengandung sejenis buah-buahan. Aja atuh da budak leutik ge apaleun, bro. Kumaha ieu teh? Lah atuh ti mimiti lah. Buah-buahan yang manis. Mun geus asak heuh. Anu Mang Adul kumaha barang sehat? Sehat atuh. Euy atuh da eta mah dirawat, bro. Masing diampihan ge da di imah mah dirawat angger. Dan Kumaha ukuranna? Ukuranna sarua standar kampung. Teu jauh lah jeung nu sejen. Ngerakeun anjing. Yo, urang mah panjang. Urang mah. Balik atuh euy da nyeri atuh. Nah, atuh pan keur meragakeun. Oh, atuh da ulah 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 ngadupak da. Urang teh kitu ge. Nyeri ka dieu tah. Atuh pan keur meragakeun panjang kitu. Lain panjang-panjang da urang teh teu ngeunaheun atuh. Da biasa we urang teh ngobrol. Ah, bung lah. Eh. Jadi kumaha ieu teh? Ya perang, Bro. Sok kayak kumaha? Da uing ge. Lamun naik perang hayo. Da ini apa tuh sia teh? Jadikeun gelut. Kumaha? Sok sok. Saya taruh. Damai damai damai. Damai damai lah. Kumaha damai gelut? Oke bro, ketika saya buburungan tapi benar bukan burung asli, kawan hampura. Luar biasa kontribusi mereka, bro. Dukung terus Duduy Channel, jangan lupa up. Terus? Mos moy. Mos moy. Like to the gist. Like to the gist. Sensasional. Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Aduh, lucu banget. Oi, demi Panjalu. Oi, demi semuanya. Dan kusingkan dengan baju jika ada yang mengganggu. Kami tak akan pernah diam jika ada yang menendang. Kami anak muda akan terus bergema. Teriakan ada yang.